Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu. Tapi Jabrahdon Rajab di bulan Rewah bari nyambut kapal linten. Jadi naon cenah Bu? Jabrahdon. Jadi berekat na tilu ya tilu dus. Komplit ya kayak gembol. Apapun namanya, mau Rajaban, mau Jabrahdon, yang jelas hikmahnya kita bisa bersilaturahmi, yang jelas hikmahnya kita bisa bertolak ilmu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan segala macam pengorbanan para panitia, harta, tenaga, pikiran dijadikan tabungan-tabungan amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Apalagi para kaula muda, para bikers, alhamdulillah anu bieu ngajemput pakai motor, diseseren mobil batu, seak namun tadi bantuan kubikers mating jam sabaran nepi ka dieu. Taeta dianggo ibadah memperlancar supaya perjalanan ceramah simkuring teu kaganggu. Mudah-mudahan ieu nu ngajemput tadi sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke, di dia sedulur-dulur orang di LSM, mudah-mudahan ya sing diberkahkan ke Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru orang sadayana. Alhamdulillah berkat pelajaran-pelajaran di guru-guru orang sadayana, sedikit banyaknya kita mampu melaksanakan ibadah. Karena dengan tolak ilmu yang tidak ada batasnya cuma mati saja, kita terus bisa melangkahkan kaki kita ke majelis-majelis ta'lim. Termasuk pada saat ini niat kita tolak ilmu, niat kita silaturahmi, sepulangnya dari sini kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Dan kita doakan para ulama, para kiai, guru-guru kita dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah rasa ibu punten ya teh simkuring katuluhan kene ya teh. Wengi tadi simkuring di daerah Taman Sari, Ciapus, Calobak, daerah Kampung Calobak, Taman Sari. Jadi wengi simkuring nginep di Ampera, di Pila Ampera. Keresan dia berangkatnya di Kampung Petir Ampera, lewat Caringin ka dia. Hargana wengi ayeuna di daerah Gang Kosasi, wengi ayeuna Cikaret, Ciapus, Gang Kosasi, Haol, Pangeran Jonet pamit lepat. Masih kene keturunan di Pangeran Diponegoro, Pangeran Jonet, Pangeran Diponegoro. Dan wengi ayeuna teh di Kesultanan Jogja ge pada sararumping. Kaleresan simkuring kabagian jadwal katilu terakhir ceramahna. Jadi kuring ek balik dewe ke Ampera Kapila, badai molor dewe gitu. Nya dendam atuh simkuring. Dan deket ieu jadi ngahaja pami jalur Bogor sok tilu dinten, alhamdulillah. Makana pun bojo mah tos ngamaklum ditinggal-tinggalkeun ku simkuring dan geus percayaeun. Asep mubarokah ka mana-mana geus setia. Sok sanajan loba kabejakeun mu balik nyararandung simkuring mah teu ngaruh. Bener ibu teu ngaruh. Moal jeung simkuring moal bebeja. Oh, jadi kalau
pisan ieu mah geus kapalang ah. Bu seneng jadi umat Kangjeng Nabi asa luhur teuing di dieu we. Bahagia jadi umat Nabi eta daripada kapoe mending ka dieu ieu kosong geraknya ka dieu. Yang nya dirinya mah kapoe panas di dia mah ieu. Coba ngahaja jadi ajakan ku aing ka dieu. Karunya aing nelpon ini kapoe kitu. Kok mungkin mungkin panas ece? So kurang kumaha aing setiana coba eta. Kan bae gaya bebejaan geus. Panginten kedahna ieu ngageser ka dieu kitu supados. Lain ka tadi atuh. Oh karunya kan karak datang. Bisi eraeun ka dieu nah urang nu diuk ngeser. Sok kira hayo karunya eta beli heset kamu saneso da tunang-tung we nangtung ngeserna. Astagfirullahaladzim. Karunya itu terus geser neng kapal itu salit bagian so kapal tuh masih kena kosong sok menyanak murang kalimah karunya kapanasan ka dieu ce atukeun bae lah sok ka dieu tos kena batur geus usad isad bujur segala rupa. Bu seneng jadi umat Kangjeng Nabi. Subhanallah. Ibu bapak sadayana urang teh umat Islam punten urang teh umat Islam umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sanes. Mana asep buktina yen urang umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lainnya. Sejarah membuktikan dulu ketika Mesir dipimpin oleh salah seorang gubernur bernama Al-Hadawi Abbas. Saat cenah Bu? Aku pingkeun mata kayaknya. Ameh aya pawaeun balik. Resiko ajeng ibu-ibu mah kudu jelas gitu kan. Sabab biasana pengajian ibu-ibu semangatna mah semangat. Eueuh kacapek ibu-ibu mah dibandingkeun jeung bapak-bapak mah. Cicing sia rumah sa lalaki. Tak kuring di Karawang lamun ngayakeun pangajian tara lomba gondang bapak-bapak tara Allah undangan. Nu disebarkeun 500 nu datang 5an bari aki-aki kabeh. Nopat nunutan hiji batu. Untuk nama kiai mamatahan karpet. Sebal ngondang bapak-bapak. Olok undangan. Mending ngondang ibu-ibu teu olok undangan. Ibu-ibu mah nu disebarkeun 5 undangan kali 5 majelis nu datang 500 hebatna ibu-ibu kan olok kejo cicing sarwana matak nyuguhan ibu-ibu mah ih resep tareh ditarimana teh nyaho tinggal kardus teh pararinah eusina teh nu kana tas nu kana kutang loba teh naon barokah bawaeun balik mun nyuguhan bapak-bapak awet bapak-bapak mah awet di parolototan heuh kieu ngadaraguan meleng sawareh we meleng leungit di dina piring kamarana asup ke jero kope asal geura riksakeun. Bu emang dunia geus dibikeun ka ibu-ibu sih da Indonesia ge lain nu bapak-bapak nu ibu-ibu bukan disebut ibu pertiwi lain bapak pertiwi ieu Jakarta nu awewe deui make ibu kota lain bapak kota laras teh maka aya hari ibu hari bapak mah laras teh ih hebat ibu-ibu dina awake beak ibu lalaki mah teu kabagian indung suku tuh indung lain bapak suku laras teh bitis ibi lain mangtis bujur ibu laras teh nya mata emak biwir ibi buuk ibu ceuli ece awewe kabeh nepi ka kadaharan saep ku ibu-ibu buras bugis bakso mbak awewe nah berarti sanes maso bakso batagor bakmi mie ayam umi itu nya cilok enci awewe na
Oh lalaki aya pak aya tong sieun papais aya tuh bapak aya tah lalaki kabagian teu beakeun teuing nah itu jadi ngalawak atuh aing teh akan bae nu panjenengan dibayar cicing tong gandeng bu da ieu mah syiar namina syiar teh kan vitamin mun dina obatna sabab dinu kieu mah nu tara ngaji ge aya nongol cuman dibere bunga mah mulai resep ih ngeunah ngaji teh isukan marek ngaji deui amin itu udah beda kiceupna nu tara ngaji oh biasa seuri biasa ya ulah molotot ulah jamedun ulah ciri ku batur aya jamedun gitu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Al-Hadawi Abbas gubernur Mesir manggil 3 tokoh agama, hiji pastor Yahudi, kedua pastor Nasrani, katilu ulama. Eta ulama langsung dipimpin ku salah seorang ulama terkenal namina Al-Imam Muhammad Abduh. Saja nabu Imam Muhammad Abduh, kata ulama besar. Begitu sampai ke istana gubernur, cek gubernur Mesir kia cek Hadawi Abbas ngahaja kaula ngondang ke Araranjeun 3 tokoh agama, kaula rek menta pendapat ti Araranjeun kira-kirana saha nu pantes asup ka surga. Ya pertanyaan siga heureuy tapi jawabannya jero berat. Saha nu pantes asup ka surga? Coba pastor Yahudi anjeun ti payun komentar. Eta si pastor Yahudi nolak. Cek pastor Yahudi, maaf gubernur, ke kaula mah pandeuri bae belakangan lah. Tah pastor Nasrani heula. Atuh imam eta Al-Hadawi Abbas gubernur Mesir manggil deui ka pastor Kristen nyaeta Nasrani. Coba atuh pastor Nasrani anjeun ti payun komentar karena pastor Yahudi nolak engke cenah belakangan. Anjeun pastor Nasrani sami pastor Nasrani ogen nolak. Cek pastor Nasrani ke kaula terakhir pemimpin Islam Muhammad Abduh heula. Akhirna Imam Muhammad Abduh nu dipanggil. Cek gubernur Mesir, ya Imam Muhammad Abduh, anjeun siap komentar ti payun? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, siap. Siapa takut? Maju Imam Muhammad Abduh. Kita suka bahasa pun anak itu bu, pak, keur alit keneh, rada cadel, mun ek dijewer teh kukuring diancam. Awas, jangan bandel. Apa atut? Nyebata apa atut? Siapa takut cenah gitu. Apa atut? Ingat teh karena bahasa budak eta apa atut bari seuri teh atuh kuring rek ngamek teu jadi. Bahkan kuring mun balik ti mana-mana teh ayah puyang bawa adus ngomongna teh sok kitu we budak. Teu ayah pulang bawa kardus berkat ti panitia biasa kitu kuring mah biasana. Teuing di dieu. Oh aya. Nuhun. Ya nuhun. Tak kedah saling emotan. Sok seueur hilap. Ibu serius kuring pernah kejadian trauma nepi ka ayeuna. Bener. Wih ngaos teu nyanak berkah lengoh aya datang teh ka bumi pun bojo ngambek. Bener jamadun. Ulinnya. Geuning ngelengoh ceramah. Geuning teh mah berkat panitia napohoeun. Coba keur kuring capek datang ka imah pasea mantak ti harita jadi peringatan ti harita daripada kuring balik ceramah lengoh capek pasea jeung pamajikan di imah mending ribut jeung panitia demi kardus. Bohong ngaji bohong tuh aya tuh panitia bohong ngaji tong dianggap euy. Serius berarti nya nggak bisa sakit lagi. Eta cek Imam Muhammad Abduh, cek gubernur Mesir Hadawi Abbas, siap anjen komentar Imam Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, siap. Maju Imam Muhammad Abduh. Hei gubernur, naon masalahna tadi? Cek gubernur Mesir kieu masalahna
menurut pendapat anjen kira-kira saha nu pantes asup ka surga? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh tegas, penuh keberanian, tanpa ada keraguan lagi. Kata Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka pasti kami umat Islam semuanya ikut masuk surga. Dikaget pastor Yahudi. Pastor Yahudi kaget. Kata pastor Yahudi, enak-enakan aja Yahudi yang dimasukin ke surga, Islam mau ikut surga, masuk ke surga. Kata pastor Yahudi, hai Imam Muhammad Abduh, apa alasannya? Kalau Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ikut masuk surga. Nah, seceramah di TK ente itu. Kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ngikut masuk surga, apa alasannya Imam Muhammad Abduh? Dijawab oleh Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka Islam semuanya ngikut masuk surga. Alasannya, sebab kami umat Islam iman, yakin, percaya kepada Nabi Musa dan risalahnya. Maka pastor Yahudi kan tidak bisa menghujah lagi, karena yang diagung-agungkan Yahudi kan Moses. Moses itu bahasa kitanya Musa. Sampai-sampai Baitul Muqaddas diakui terus oleh Yahudi bahwa Baitul Muqaddas adalah tanah sucinya Yahudi, kata mereka. Karena dulu ketika Moses dikejar-kejar Raja Ramses, terang Raja Ramses ibu, Ardina Kejo Rames, Firaun ya pokoknya. Waktu Nabi Musa diudang-udang ku Firaun rek dibunuh, Nabi Musa ke pojok ke Lautan Merah, lari ke depan, Lautan Merah membentang luas, balik ke belakang, Firaun sudah dekat mau membunuh. Bingung Nabi Musa mau menyelamatkan diri, bagaimana caranya? Cari jembatan, nggak ada jembatannya di Baitul apa di Merah. Mau bikin dulu jembatan, pugu jelas hari tacan anu dagang semen. Akhirnya Nabi Musa minta tolongna ke Allah, ya Allah ya Rabb, selamatkan aku dari kejaran Firaun. Maka Allah nyuruh kepada Nabi Musa untuk memukulkan tongkatnya di Lautan Merah. Inilah salah satu mukjizat Nabi Musa, dipukul Lautan Merah dengan tongkatnya Nabi Musa, lalu belah Lautan Merah. Nabi Musa mampu menyeberangi Lautan Merah tanpa jembatan dan menyelamatkan dirinya di satu kota kecil yang bernama Baitul Muqaddas. Makanya sampai sekarang Yahudi Israel nyerobot terus Palestina, sebab dianggapnya Palestina, Yerusalem, Baitul Muqaddas adalah tanah suci Yahudi. Sampai detik ini anak-anak kita orang Islam di sana akan dibantai terus ku Yahudi Israel. Mungkin ke 100-an juta nu dibantai tiba heula ku Israel Yahudi. Ieu licikna Amerika anu baroga HAM di ditu, anu nyarieun HAM di PBB. Giliran tentara Palestina ngelemparin granat 1 ke Israel, yang mati Israel 2, jadi masalah di Amerika. Itu pelanggaran cek HAM PBB. Tapi nepi ka ayeuna Israel ngabantaian umat Islam di Palestina, mana nu ngomong di Amerika teh aya nu ngomong ta PBB. Bener tuh? Bener tuh? Balicik. Giliran Islam dibantaian maku Israel, Amerika cicing. Dan memang darurung jeung reregan eta. Amerika jeung Israel teh darurung jeung reregan, nu burung jeung Medan. Dibantaian bae umat Islam. Mata kurang doakeun umat Islam Gaza Palestina diberikan kekuatan oleh Allah, diberikan kemenangan oleh Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Yahudi teu bisa ngahujah. Begitu dijelaskan ke Imam Muhammad Abduh, lamun Yahudi diasupkan ke surga, maka kami umat Islam kabeh milu asup surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, percaya ka Nabi Musa jeung risalahna. Kedua, cek Imam Muhammad Abduh, lamun ayeuna Nasrani diasupkan ke surga, maka pasti kami umat Islam milu asup ke surga. Kaget ya pastor Nasrani.
Naon alasanana Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, lamun Nasrani diasupkeun ku Allah ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, cinta, percaya ka Nabi Isa jeung risalahna. Maka pastor Nasrani gitu bisa ngahujah digitukeun. Diteruskan ku Imam Muhammad Abduh, tapi hampura cek Imam Muhammad Abduh, lamun kami umat Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Molotot eta dua pastor. Bener-bener licik ya Muhammad Abduh. Giliran urang nu asup manehna milu, tapi giliran manehna nu asup urang teu dibawa ieu. Cek dua pastor, naon alasanna Muhammad Abduh? Ulah licik euy. Dijawab ku Muhammad Abduh, lamun Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Sabab Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ai Nabi Musa sama Nabi Isa geus jadi kewajiban umat Islam, nabi dan rasul yang wajib diketahui leres. Tapi Nabi Muhammad dipercaya ke orang Yahudi jeung Nasrani. Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan yang rekayasa tapi ka ayeuna ngahina terus ka Kangjeng Nabi Muhammad. Dengan cara-cara modern kan orang-orang Yahudi nyieun gambar karikatur, bikin gambar cemen, nyieun gambar kartun Nabi Muhammad di Perancis. Tapi kan diberi hadiah ke orang Amerika nu nyarieun gambar kartun Nabi Muhammad. Kan tujuanana rek ngalecehkeun ka Rasulullah, rek ngahinakeun ka Kangjeng Nabi, rek ngagejretkeun nama baik Rasulullah. Maaf moal berhasil. Yahudi Nasrani satekah pola hayang ngancurkeun kamuliaan Rasulullah, moal berhasil. Naon sababna? Sabab nu ngajaga kamuliaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah langsung. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba ahul amjada saunalis tarokus falam yusibhum min adamiu abihi. Sakit oge ayaan ibu-ibu mah, bapak-bapak mah nyekek deh. Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin, ngajaga ngaraksa Allah karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi nu ngajaga kemuliaan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad nyata Allah langsung. Satekah pola Yahudi hayang ngancurkeun nama baik Rasulullah, moal berhasil sabab Allah nu ngajagaana. Alhamdulillah. Bu makana nu diinget-inget ke orang teh jalmi pilihan jalmi paling istimewa. Sok sanajan Nabi alim diistimewa ku orang, tetap orang mengakui sadar bahwa Nabi Muhammad adalah manusia paling istimewa. Salilah umatna hari rupkena di alam dunia pasti ngaran anjeuna pada nyebut-nyebut, bener tuh? Ka urang macan tangtu, leres ente, kawan bauheun bahkan. Tapi Rasulullah di seluruh pelosok dunia jelema nu iman pasti nyebut-nyebut anjeunana, leres tuh? Atau asep buktikeun mana cenah keistimewaan Kangjeng Nabi, kesempurnaan Kangjeng Nabi. Yo, urang sambil mengenali diri supaya tambah kuat cinta urang ka Nabi. Ulah kabawa ku sakaba-kaba ayeuna teh loba iman Islam anu gararoya teu kaop aya nu ngaku nabi anyar milu percaya teu kaopan anu anyar milu kanu anyar. Oh jelema ayeuna teuing kabawa sakaba-kaba teu istiqomah teu kaop nempo awewe anyar lalaki mah kitu cicing lalaki. Iman mah kudu dijaga awas. Nabi Muhammad Nabi terakhir, Rasul terakhir, teu aya deui nabi sabada dan Nabi Muhammad, titik, harga mati, tidak ada tawar menawar. Ulah kababawa di Bogor heboh panen waku nabi baheula teh nya musadek menang wahyu ti malaikat Jibril di Bogor cenah teu eling malaikat Jibril nyasar ka Bogor
Tukang Cikampek sakedeung atuh. Da kuring geus sering ka Bogor can pernah menang Wahyu. Mun tales menang. Tak teh dia menang ting henteu. Heuh cicing da jadi Bogor kana. Aya we nu milu percaya cirina imana bobrok ta jelema make percaya aya deui nabi. Puguh Mirja mah Gulam Ahmad nu ti India teh ya. Kemarenan akina si Syahruk percaya kadinya etna naonan ya Allah iman gara roncang kitu sakieu teh masih kena aya peringatan-peringatan muludang jeung rajaban tetep masih kena loba dulur urang nu goncang akidahna komo upami tos teu aya peringatan hancur rarasaan ningali syariatna leres deh untung masih aya peringat untung masih kena aya peringat mantak penting peringatan teh itu mending ngajeblak gitu peringatan udah lain sakada ditulis ieu teh kudu dibaca karunya panitia teh sataun nyieun ieu teh upama kayak penampakan tuh digigir pembunuhan tuh ieu atuh neangan foto teh tong nu kitu siga balik musir jin aing bodasan saeutik atuh lageuneup teuing geus sakitu-kituna berenang aing mah aya cuma penek, pesek, benek, puas. Tapi syukuran, alhamdulillah. Meskipun pendek, ingat kaidah orang Arab. Kata orang Arab, al-qasir nisful fitnah. Jadi kutok lain kutak, fitnah. Al-qasir nisful fitnah. Jelema pendek biasana cerdas. Rektor cerdas kumaha jelema pendek mah otak kana hate teh deukeut paling sajengkal teh. Cerdas. Tapi aya deui kaidah at-tawil nisful jamil nu jangkung biasana kasep gitu nu jangkung makas nu pendek macer jadi nu cerdas masuk naik nu pendek masuk nah di mana-mana mah nu cerdas mah naik jeung nu parara naik masuk cerdas. Ibu terang Abu Nawas sejarah Abu Nawas terkenal kemana-mana eta Abu Nawas leres teh eta teh ulama Abu Nawas teh tapi jalmina pendek alit Abu Nawas cerdas teleh hujah we Abu Nawas itu pernah pan di Baghdad Abu Nawas gegerewekan ke masyarakat Baghdad hei orang Baghdad ulah coba-coba narima semah di luar Baghdad anu asup ka Baghdad jelemana leuwih pendek tibatan kaula itu masyarakat Baghdad demo ka imahna Abu Nawas nah naonan eta nyeun aturan Abu Nawas ulah narima semah leuwih pendek ti anjeun non maksudna eta dijawab Abu Nawas kuring pendek cerdas komo aya nu leuwih pendek tibatan kuring berarti lebih cerdas eta sieun ka saingan sieun ka elekeun Abu Nawas mandak nu pendek mah cerdas nu cerdas mah geus tah Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah pan aya peringatan teu nya aya apa itu peringatan kan peringatan teh gaduh makna tilu hiji tina peringatan teh aya nu diinget nu kadua tina peringatan teh aya nu diinget nu katilu tina peringatan teh aya nu boga inget eta makna peringatan hiji makna peringatan aya nu diinget-inget saha nu diinget-inget Kangjeng Nabi Muhammad tentang Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi nah make kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyandak hikmah tina perjalanan Isra Mi'raj Nabi naon hikmah nasib semakin bertambah kekuatan kualitas iman orang jeung cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad sabab lamun timbul kekuatan hebat cinta orang ka Nabi maka insyaallah apa yang dicontohkan oleh orang yang kita cintai apa yang diperbuat oleh orang yang kita cintai kita pun ingin melakukannya naon nu geus disunahkeun ku Rasul urang hayang nurutan naon nu geus dipidamel ku Rasul urang hayang nurutan biasana ku cinta mah sok kitu leres teu budak ngepen ka si boy nepi ka hayang miara foto si boy ngepen ka anak jalanan meuni di teangan fotona meuli eta budak tempelkeun di kamarna
budak ngepen kasleng nepi ka nururutan eta barudak nyarieun anting di dieu si kakak mas seleng cieuna tina emas barudak di dieu mah tina ram kawat nyamuk ya gini aku ngepen aku cinta na model gitu aku cinta ka nabi ge gitu naon nu tos dilakukeun ku nabi tentang akhlak mulia kangjeng nabi urang turutan ku urang jang praktekeun dina kahirupan urang sadidinten insya tina peringatan aya deui tina peringatan teh hartina aya nu diingetan tadi aya nu diinget-inget nyata kangjeng nabi nu kadua aya nu diingetan saha nu diingetan urang nu hadir. Nah urang asep make kudu diingetan sabab urang baru masa sok jadi jelema pohoan leres deh tahun kamari aya rajaban di lemur urang aya ibu hadir kiai ngabahas naon udah poho geus satahun mantak tahun ayeuna rajaban deui sabab nu tahun kamari pohoan tereh pala linterna nu katilu tina makna peringatan aya anu boga ingetan saha nu boga ingetan para panitia nu ngayakeun ieu peringatan tandana para panitia masih kene baroga ingetan inget karena jasa-jasa perjuangan kangjeng Nabi Muhammad syariatna upami taya perjuangan keras Nabi Muhammad Islam moal nyampe ka lemur urang leres teh urang jadi wauh ka Allah, urang apal salat, urang apal kumaha wudu, kumaha ruku, kumaha sujud, urang apal halal jeung haram sabab eta ajaran Allah diperjuangkan supaya nyampe ka lemur urang hasil jerih payah perjuangan keras Nabi Muhammad. Berarti urang nyaho Islam teh ku sabab aya jasana kangjeng atuh sing pinter nyieun jasa ka batur ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Terus kalau ada kata bijak sebaik-baiknya orang adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing pinter nyieun jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Taya teh sing jadi jasa urang ngariungna urang di dieu yauma idzin tuhadditsu akhbaroha sing jadi saksi di poe kiamah laporan ya amal soleh urang silaturahmi tolab ilmu pengorbanan para panitia hartana tanagana pikiranana jang ngagungkeun kangjeng Nabi sing jadi jasa urang sampereun di payunan Allah ditukerkeun sareng karidhoan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Yuk orang ingat-ingat kangjeng Nabi bahwa Nabi teh geuning jalmi anu paling sempur. Mana asep tanda kesempurnaan kangjeng Nabi Muhammad SAW? Yang pertama tanda kesempurnaan Nabi Muhammad SAW namanya selalu disebut-sebut setiap saat. Bu daya deui naomi makhluk Allah paling sempurna anu paling disebut-sebut sering disebut-sebut ku jalma nu arariman setiap saat adalah nama manusia pilihan Allah Nabi Muhammad. Ku salat we 5 waktu lah leres deh memeh salat sok aya naon dina adzan dicacanak ngaran Nabi tuh coba hayo ku 5 waktu salat geus disebut-sebut ngaran kangjeng Nabi leres dalamun adzan teu mamawa ngaran kangjeng Nabi moal jadi eta adzan teu sah sakumaha enakna suara qiraat muadzinna enakeun Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah hayya 'alas shalah didudut eta nu adzan tarik pundukna ka tukang stop ku DKM didudutna ge dan nu adzan teh RT oh sakitu ge daekeun adzan dudut RT ka tukang ceuk RT aya naon Kiai main dudut wae maaf teh pasportna kurang pengen diklik di enter teu bijil dina layar komputer pasportna kurang iya maksudna ente syahadat wungkul ka Allah tapi teh syahadat ka kangjeng Nabi langsung hayya ala sholah wae oh emang teu dibaca gitu tadi nah
kena virus ya. Dia kudu diinstal ulang dia, nggak bahaya ke dia. Ulang teh, ulangi. Paspor nasi bener. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paspornya pas. Begitu klik di enter, bijil na layar komputer, connect langsung. Selamat datang, Anda berhasil. Paspornya pas. Coba lamun teu dicacanak jenengan Kangjeng Nabi, maka eta adan teu jadi. Anggeus adan mah geus menan Asep beres moal nyebut-nyebut di ngaran Kangjeng Nabi, masih iraha komat. Leres teu? Dicacanak komat oge. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Leres teu? Asep geus komat mah geus meureunana moal nyebut-nyebut deui ngaran Kangjeng Nabi, masih iraha salat. Leres? At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayna. Asyhadu an la ilaha illallah wa salat dengan anak ngaran Kangjeng Nabi terjadi ta salat. Asep geus beres salat mah geus meureunana moal nyebut-nyebut deui Nabi, masih iraha ngadua. Imam nusok milon wiridan mah pasti apal. Beres wiridan imam ngadua Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina syafiina karimina wa maulana. Tutup doa wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Asep geus beres ngadua mah geus meureunana masih keneh iraha imam nangtung ngasongkeun leungeun ka jamaah memeh bubar ti masjid sallallahu kosong dan utara berjamaah nampan luas gaul setan harus. Ya Allah ya Rabbana. Asep geus bubar salat mah geus menan moal nyebut-nyebut ngaran Kangjeng Nabi, masih ustad kara kaluar ti mushola sabelah sukuna ceu omah lumpat ka mushola nyusul. Ustad wayana ka imah eueuh heula, aya naon? Incu lahir sedengkeun meuni eueuh lalaki di imah teh negara rawe kunaon kitu heuh pangadanankeun incu hayang boga budak teh anu soleh. Atuh ustad ulang aing penting ngimpi naon balik sholat menang proyek ya. Lumayan adan-adan oge tah. Ustad langsung ka imah Cooma mana ce tah orokna pangku diadanan di komatan ngadanan orok Kangjeng Nabi dicacanap ke ajeng Cooma teh ustad nuhun doakeunnya ya incu ce sing soleh insyaallah ce kuring can balik rek baliklah ka imah nya nuhun atuh ustad ya mah ala kadada jang rokokan naonan ce teh lain tadi. Ada ustad ge jelema emang robot. Bari didut lain tadi. Balik kantor ti imah Cooma Mang Ohim datang usul cek Mang Ohim ustad kuring teh ka imah ustad cek ustad can balik di masjid disusul ka masjid cek jamaah di masjid ka imah Cooma geus naon ustad kitu incuna lahir eueuh nu ngadanan Mang Ohim ek naon diriweuh neangan kuring budak rek disunatan maksudna heuh bengkongna mah geus aya di imah ngan eueuh nu mingpin marhabana eueuh nu mingpin sholawat hayang berkah budak rek disunatan pan baheula mah kitu geuning disunatan teh nya isuk-isuk jam 6 pareupeun imah make bengkong da can aya dokter sunat baheula mah bengkong baheula mah nya budak ngajebeng meh ngarongkong geuning kuring mah sok ingat baheula ka bengkong bener da jangan baheula di lemur kuring bengkong pikun bengkongna geus kolot ya Allah salah nyunatan salah ngodok nu dikodok teh nu ngalahun bapakna nya budak nu disunatan make samping bapakna make samping
bengkong salah ngodok ge bawa teh hari ustad mah nu ngariung semangat ka bengkong mulai sok salawat ya nabi salam wah bapana nu gogoakan hari ustad mah nu mimpin marhaba husnudon we alus sangka tandanya ka anak nu disunatan bapana nu gogoakan ngan mingkin lila teu ngarti ai getih geus ucrat acret ai budak nu disunatan teu ngarenyed acan malah bapana nu ngalahun mingkin jejeritan kanyahwana mah geus beresan panut tekanana ragrag meningal geblung ya amit orai kobra kapencit uyuhan teu macok bengkong we teuing macem-macem baheula mah bengkong tah nyunatan budak maca sholawat nami Kangjeng Nabi disebut-sebut leres terjol nu ngawinkeun ngaran Nabi dibawa make istighfar make syahadat heula bener nepi ka maot-maot ngaran Nabi mah dibawa eta mayit diadanan di komatan leres. Inilah manusia paling isem karena namanya selalu disebut-sebut setiap saat. Sawaktu lohor bae Allahu Akbar di dieu kadang-kadang beda jeung dulu lemur batur di urang geus 5 menit adan di ditu karak adan beda desa geus aya perbedaan terus berkesinambungan sakitu teh beda desa can beda kecamatan can beda kabupaten can beda provinsi perbedaan waktu berarti adan teu eureun selama eta adan dibaca dikumandangkeun nami Kangjeng Nabi disebut-sebut. Makanya tong aneh namanya nyebutkan kieu bahwa Nabi Muhammad namanya selalu disebut-sebut setiap saat selama 24 jam. Asep wayah kieu mah eueun nu ngaran nu nyebut-nyebut ngaran ku adan di urang can aya adan lohor boa di batur mah geus aya waktuna adan lohor ayeuna. Leres teh. Di urang tengah peuting jam 12 eueuh nu adan geus anu adan tengah peuting di urang teh aya waktu salat adan nu fardu. Leres teh. Tapi tinggali di negara batur mungkin di urang tengah peuting jam 12 di batur mah karak isya, karak maghrib, karak lohor, makanya 24 jam dunia ini dikelilingi dengan suara adzan. Dan di dalam adzan ada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi ya istimewa na Rasulullah sallallahu. Mana deui Asep kesempurnaan Kangjeng Nabi cirina nu kadua kesempurnaan Kangjeng Nabi Muhammadun basyarun wa laysakan basyari bal huwa yaqutatun wa nasukal ajari. Nabi Muhammad manusia tapi luar biasa ibarat batu permata orang mah batu bata. Nabi mah permata orang mah batu beda. Wow, kualitasnya beda. Ya, tapi kan manusia juga Nabi Muhammad betul, bukan jin, bukan malaikat, manusia, tapi kualitas yang berbeda. Kualitas pekerjaannya, amalannya beda. Tapi kan Nabi Muhammad juga tidur, kita tidur, iya, tapi kualitas tidurnya yang berbeda. Kalau Rasulullah tidur mata merem, hati melek, socaperem, hatena tetap zikir ke Allah. Kurang gitu tuh. Boro-boro kerperem, keur melotot ieu lomba teh eling. Aya aturan ditajong suku karena batu, kalau makan karena batu, goblok ya batu. Coba lamun batu bisa ngomong menan ngalawan, si anu goblok. Ayo cicing main tajong wae. Coba ayo emutan leres teh. Urang mah keur melotot ieu lomba teh eling ditajong teh lain innalillahi, lain astagfirullah, lain. Belagu. Keur melotot komo kerper. Jadi Rasul mah kalau tidur mata merem, hati melek, socaperem, hatena zikir. Ayo orang tidur mata merem, bujur melek. Orang mah nu eling teh bujur. Mungkin penting bikin macam-macam nada dering teh. Ngepret, ngebeng, ngebrok. Ya tergantung menu sebelum tidur. Kalau ngabelek-bek wae aya. Tidur. Jauh kualitas beda leres teh. Atau Asep orang ibarat batu bata teh aya hargaan bangunan mewah
harga sampai miliaran, ratusan juta, miliaran, moal nangtung eta bangunan mewah, lamun teu didukung ku salah satu bahan bangunan nu disebut batu. Hiji batu batana ribuan dihijikeun ditata rapi menjadi bangunan mewah berharga mahal. Leres. Urang hayang gaduh harga di hadapan Allah, syaratna kudu daek dihijikeun. Kudu daek berjamaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Hasil rajaban. Bapak pemuda yang boga harga di hadapan Allah, ingat cek saya pembarok urang mah ibarat batu bata. Hiji eueuh hargaan, lamun hayang boga harga kudu daek ngahiji. Ayeuna geus adzan asar, wah berangkat ke masjid dah, berjamaah. Balik berjamaah, insyaallah bapak pemuda menjadi manusia yang berharga di hadapan Allah. Amin. Amin amal. Amin ti heula ini henteu. Amin amin. Udah ngadah teh mulur bae. Pamana eta amin. Berangkat amal na heula. Geus diamalkeun. Amin. Menjadi manusia yang berharga. Ibu hayang ngadu harga di hadapan Allah. Hayang teu? Ibu ge kedah kersa dihijikeun. Di mana? Di majelis. Sakaya pangaosan ibu-ibu di dieu. Tiap dinten naon? Jam sabaraha? Sore tiap hari tuh mata kuring mah teragu ka ibu-ibu mah beuka capek unggal poe pangaji teh isuk aya pengajian aya hadir mah nama beurang pengajian bijil deui aya penting pengajian aya deui ibu-ibu mah tapi aneh balik ngaji sok tara hasil naon eta panyakitna sabab di pangajianna lain poho di pangajianna sok masing-masing jeung ustad mah ustad ceramah nu di juru mah we ngagosip bener kateu cek heuh mah kateu cepat hati teu kahati ku akal salakina teh teu usaha tapi kabeli motor anyar duit aneh-aneh jelema ayeuna di kapangajian di babawa eta ngagosip batu nu meuli motor manehna nu ngebul asep teu nyambung batu nu meuli termos manehna nu ngagolak amit-amit kudu nama cai nu ngagolak aya nu kitu di dieu. Kok aya ibu-ibu nu kitu di dieu? Wah, suudon bapak-bapak sia. Teu aya bunya. Tuh teu aya apa teh nu ngaku. Ka pengajian ngagosip dibawa. Kadang-kadang balik di pengajian rajinna mah rajin datang ka imah ka salakeleun setor ilmu lain. Setor bungkusan tah bayareun tah. Rajaban aing seragam. Karena mun teu kabayar moal ngaji deui eureun. Masalah kena nganggur sugan teh setor ilmu setor hutang. Masya Allah bo Nabi Muhammad teh jalmi paling sempurna bagaikan intan permata yakut mutiara urang mah ibarat batu bat tapi sok sanajan kitu urang ge boga harga syarat kudu daek di hiji gerewek ustad gegerewekan kiai ngagoak mangga diantos ayeuna pangaosan ibu-ibu nama aya tiluan di majelis biaci biaca sareng biaco mangga diantos cetati cetuti cetati diantos ceun cen ceon mangga diantos cenunung ceneneng cenening mangga diantos atuh ngabring aca-aci aco tati tuti teti uun enon nunung neneng nining berangkat ka majelis taklim menang ilmu ti kiai didoakeun ku kiai ti majelis aca-aci aco tati tuti teti nunung neneng nining menjadi manusia-manusia yang berharga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tak mun anu nyampeur teh kudu semangat hasil rajaban. Ece hayu ngaos ibu-ibu ayeuna rutinan nyai geus tadi siap ece mah. Bismillah berangkat cakep ya menu nyamper ya 20 orang lu disamper tuh bijil-bijil aja ayo ngaot cadu ayo mau ngaji-ngaji di kandinya salila ustad eta keneh nu ngajarna aja teh kunaon sentimen tiap ngaji nyindiran aja wae anu eureun ngaji gara-gara kasindir kelakuan anak aja nu kitu aya ya kumplit di dieu mah aya wae kiai mah gegerewekan bari nungguan jamaah dararatang pupujian dibaca ibu-ibu perhatian
poe ieu pangajian pek gera-gera datangan sabab ieu kewajiban ditembalan kuno dendam ngaguak di imahna eta cek nu dendam di imahna eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun si anu mamatahan sebelen dia amit-amit gebleng ka jamaah ih saking ku dendam mending ngarang mah na jeung disaeun nyeun lagu bangun teh ancang-ancang nan jangan bayar gitu. Subhanallah hayang bapak boga harga hayang daek berjamaah ingat udah adana di urang mah asa teu make setrum nyedot ada di urang mah beda jeung di Mekah sok tanya ka Kang Haji Kabu Haji aman kadar itu dan nguping ada di Mekah marasan make semprani Allahu Akbar Allah nikmatna eta ngaleuwung adan Masjidil Haram rasan make semprani eta nu adan di hotel, di maktab, di swalayan, di pasar, nu dararagang, ditutupan warungna, nu balanja diusiran di Mekah mah kitu ngadenge adan teh haji roh haram sallu tutup di urang ayat nu ngadenge adan lohor nutup warung ayat ese ya Allah aing di Mekah kelewung adan berat berangkat ke masjid sieun tinggalin berjamaah pertama kali kaheuai ngadenge adan teh dah karek adan dar we komat parake karak tiluan paling teh tenang urang mah deukeut ka masjid tiba ngajol tapi teu ngajol setan dan mereka dege amin di masjid Kang eta geus amin tah karek amin ka hiji tapi rajin ngitung amin mah tempo bubar di masjid Kang batur geus bubar teu berjamaah dah tenang teu magrib ayeuna isukan pangih deui sok tahu eta jelema nikmat adan qiraat muadzin simkuring nama uih umroh kamari doa mudah-mudahan diajabah keneh ku Allah hararayang kadar itu hayang ya Allah nu can nasib bari teu sing nararasib gampilkeun rezeki perjalananana sing dimudahkeun ku Allah amin nu boga Mekah Madinah Allah lain jelema beunghar lain buktina teh saeutik jelema beunghar teu nasib terus teh nu boga Mekah Madinah teh Allah lain travel buktina travel nama teu milu aya nu boga Mekah Madinah teh Allah lain Raja Saudi buktina saha wae bisa kadinya bener buktina teh saeutik liuk eueuh ragap teh aya dahar isuk teh sore eta jelema aya nasib bisa ibadah haji alhamdulillah mantak heulakeun daftar ka Gusti Allah tiap ba'da salat hayang ngarasakeun nikmatna di ditu ibadah ya Allah ibu aya nama umroh ge meuli padadet umroh percis hajian kamar ieu ka jutaan jamaah tamplo simkuring jamaah sepuh sadayana 45 orang jamaah umroh ini aki-aki kuring nu ngabimbing begitu datang ke Masjidil Haram di halaman haram diriungkeun sadayana siap-siap bapak-bapak di sisi ibu-ibu di tengah jadi kahapit kula laki sabab urang sakedap di bade toap geus make ihram eta nu kakarak menang kadinya aki-aki ngan rebeh we kuring aki-aki ceurik wae tadi kuna bah kunaon ceurik wae lo terus haji sarua kuring ge loba kuring rek bimbing tong ngaganggu yang haji naon Masjid Haram mana aya hareupeun disangka hotel udah karak teu can nyaho hareupeun guak ih hanya kali bejaan Ka'bahna di mana Ka'bah di jero siap talbiyah ikuti labbaik Allahumma labbaik kabeh ngabring labbaik Allah tan gigireun aki-aki mungkin kenceng da inget dosa meureunna wah kacau yang ngabimbing ya aduh tutup bah talbiyah tuturkan lembah mulai kejar masjid dia labbaik Allahumma talbiyah
lebay sian lebay matur lebay kalau lebay yang haji tekuat ganti Allah dah sunat ya Allah tak gitu guys tengah ganggu daripada lebay ya tadi capek tapi nikmat sing nasib ya Allah ya Rabbal kalau bung ada nikmat imam nangeuna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tenang eta iman Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litudhira qauman ma udhira aba'uhum fahum ghafilun. Nikmat tuturkeun imam maca surat Yasin teu rareuwaseun makmum teh betah we nu aya. Allahu akbar Allahu akbar Bilal ngiluan sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd. Ada poho karena ongkos 40 juta gitu. Nikmatna salat Allahu akbar Allahu akbar nikmat ibadah. Hasim goreng ngalaman taraweh di Madinah di Mekah nikmat ibu. Surat Yasin sasurat Yasin 2 rakaatun taraweh. Coba diurang taraweh yang ke Ramadan kira baca Yasin imam. Mau tuh calangap makmum. Yasin, wah Yasin euy. Lila gimana lila. Diuk. Jelema ayeuna di bawah ibadah tenang teh teu beuki. Hayang eta we Imam Edan geura begang. Laku eta imam. Oh, kena imam maca Fatihah teu jelas tajwid teu jelas makhraj. Yang penting Fatihah cepat nyampe ke markas amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Eta nu kapake eta. Komo ibu-ibu mah pilihan di masjid mana? Nu itu. Emang nu ieu kendor. Nu gitu mah gancang. Kamari ge ecet taraweh di ditu jam 8 geus beres. Balik ka imah si boy kaburu keneh. Gembol jeung tipina ku sia ka masjid. Tongkap palang edan sabar amit dibere imam tumanina tebetah sok imam taraweh hati-hati riu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Teka paket aki-aki karak sarokaat ngimaman aki-aki geus digotong ku budak nora selapkeun na bedug. Teka aki-aki geblek aing diperkosa. Iya amit-amit ayeuna mah ijaman. Ih bener geus edan zaman ayeuna loba pemerkosaan aki-aki ge diperkosa. Ya Allah ya Rabbana cik atuh hasil rajaban teh hikmahna daripada urang heugara bagurubuk kirang baran nepi ka khusyuk salat atuh aya tumanina tenang tah hasil rajaban teh Allah eueuh katumaninahan urang mah komo ibu-ibu teh salat isya ih nyongjong TV we hayu ceuk anakna mang geus adan isya kagok
teu ramena kayak ari iklan. Salat Isya teh ari iklan. Sa kayak begitu nya. Salat Isya teh ari iklan. Nah, cenah ieu hancak teu ramena kieu. Itu serepak karunya. Iklan ngajol ke kamar langsung. Maka mau kena sholat dah keur iklan. Anakna mau mandoan di tengah imah. Ma iklan naga lila kene. Oh tenang, sholatna Allah. Dalila iklan. Terus menang 3 rakaat, anakna ngagoak di tengah imah. Ma mulai, Allahu Akbar, sami Allah. Allah, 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 At-Tahiyya. Assalamualaikum. Cek malaikat ya cekekeun aing teh. Amit amit atau ibadah model gitu. Mantap kayak nama loba nu asup kana batin ibu-ibu teh eta tonton. Teu kelobana TV jadi katipu urang teh. Waktu nanti maghrib ka isya kudu nama dipake zikir dipake tadarus leungit aya nama eta waktu. Baheula mah keur can loba TV bari imah panggung saung dicangan ku lentera asa nikmat ku kupingan baheula bari imah sederhana ge ti maghrib nepi ka isya imah belah ditu tabarakalladzi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imah belah ditu idza waqa'atil waqi'ah imah belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah kalimat-kalimat thayyibah zikrullah berkumandang bari imah sederhana berkah ayeuna imah geus aralus naon unggal peuting nu kadenge di imah umat Islam di maghrib nepi ka isuk salat juri gungkul geus eueuh keberkahan imah belah ditu blang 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 tung sayul imah belah ditu cing cing cegeta pas nu ngalalarti deui ya Allah imah belah ditu lain deui eta nu kadenge di imah untuk nini nage miluan ngebor kan geus eueuh kaberkahan malaikat rahmat kalalabur sieunan ku gendang cik robah balik kerajaban di imah jadi berkah deui amin aya nu tadarus aya nu dzikir aya nu istighfar insyaallah ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain nikmatna di Mekah sing kaalaman kununcan hayang kan itu nasib aya hayang bener Allah sing nasibnya Allah nu gaduhna leres teh sing rajin nyuhunkeun ka Gusti hayang bisa ngarasakeun nikmatna ibadah netep Ka'bah di ditu hayang tiasa ngarasakeun nikmatna maca shalawat ti payunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia paling sempurna Nabi Muhammad sallallahu. Mana deh Asep ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi? Ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi belum dilahirkan namanya sudah terkenal. Iya hebatna Rasulullah. Can lahir tapi nami tos diperkenalkan ku Allah. Beda jeung urang aya urang mah terkenal santos lahir. Leres teh? Ceu anak kecil lalaki awewe sangarana si Nopi. Geuning Nopi kan November lahirna. Itu mah cikal si Desi da Desember lahirna nu hiji si Febrianti da Februari lahirna nu hiji mah meunang si Oktaviani da Oktober lahirna nu hiji itu si Febrianti da Februari nu hiji meunang tun pangcikal teh Maerot bulan Maret. Oh berarti Maerot bulan Maret. Aneh naon anehna kalau umat Islam resep nempelkeun ngaran Dewa Romawi anu dagdegdug nana kan itu oh ngadamel oh ruas bo loba umat Islam bangga nempelkeun ngaran-ngaran Dewa Romawi ai Januari sampai Desember kan itu diambil dari nama Dewa Romawi kuno. Dewa Romawi Januari itu nama Dewa Janus. Februari itu adalah bulan suci Kristen Romawi kuno, bulan suci Februari. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Afrodit. Mei dewa musim semi, Mei Magista. Juni dewa perkawinan Juno. Juli Agustus Kaisar Romawi kuno, Julius dan August. Septa, Okta, Novem, Desem, nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kuno ditempelkan di anak urang anu Islam ngakuna. Gak bangga dengan nama-nama yang Islam. Gak bangga punya anak laki-laki ditempelin nama Rasulullah awalnya dengan nama Muhammad
Ahmad. Itu nama-nama mulia Rasulullah. Ya Allah ya Rabbana. Sampai-sampai tahun barunya diramaikan oleh orang Islam, betul? Tapi giliran pergantian tahun Hijriyah mana anak kurang teu arapaleun. Karena bulan gitu arapaleun indungna ge. Sok kayak bulan Islam nu ka hiji bapak hayo naon? Beres Muharram, beres Safar, Rabiul Awal. Kunaon nepi ka dia jadi mulud. Nah kalender Hijriah teh Rabiul Awal. Beres Rabiul Awal, beres Rabiul Tsani, beres Jumadil Awal, beres Jumadil Tsani, beres Rajab, Sya'ban. Rawah sok bawa rawah ke Mekah mau tengah hulang Arab di situ nah huar rawah kadang-kadang nepi ka urang jadi rawah padahal Nabi teu ngajarkeun kitu dina doa. Nabi ngajarkeun naon Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban teu aya doa Allahumma barik lana fi Rajab wa rawah robah wae beres Sya'ban beres Ramadan beres Syawal Zulqa'dah itu masih kecalang apit paha kejepit Zulqa'dah ke-11 bulan ke-12 Zulhijjah. Coba kenalin sama anak kita supaya bangga jadi orang Islam. Kita pun punya bulan sendiri, punya tahun sendiri gitu atuh. Coba tadi wawukeun makan tahun baru batur nu rame-rame nepi karela begadang jam 12.30 peuting mau petasan coba kamari malam Jumaah deh kuduna dipake eling pakai dikir jam 12 begadang nungguan pergantian tahun milu ngitung membawa tarompet 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 malam Jumat wakoek Ancol, Ancol, wah, kakinya di atas, jengkol. Malam Jumaah, hura-hura, beres tahun baruan. Allah ngirimkeun cai ke Jakarta, Ahok Molohok. Ini kiriman dari Bogor. Sebel deh ngomong gitu, nyalahkan ke Bogor be setan. Padahal mah kelakuan manehna keneh eta. Padahal loba anu ngadon maksiat hura-hura di puncak malam tahun baru orang Jakarta. Cuk mararabok baralik deh ke Jakarta cek malaikat ieu tinggalin pagawean maneh bawa ke Jakarta. Jadi banjir. Geus datang bencana kabeh kabage. Satu makan nangkas semua kena salah kaprah jelema lamun deelingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring doraka moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana sarerea kabage Cikampek Karawang kabanjiran Citarum meluap nah ayam banjir musyawarah teu aya sugan cek banjir belok imah ustad teh liwat karunya eueuh imah ustad ge kakeueum nepi ka ustad naik kana sunan imah make kolor da sarungna ka bawa banjir jabat 3 bulaneun KBHS tan lunas-lunas karunya ka ustad Allah jabat nu maot deui ustad tatangga kuring mah ngarap-ngarap aya nu maot da lumayan proyek mimpin tahlil manuk nanti ngaranna teh nu sok disadap wik-wik babaturan kuring lamun aya wik-wik disadap teh seuri mah nama bunga nah proyek cek pamajikan naon sih Kang ih amit-amit eta manuk ngambejaan anu maot berarti anu maot berarti aya tahlilan akan anu mimpin tenang nyai beres saya ngomong tatanggana datang ngabejaan nu mau teh mitohakna ustad gagelepek boro-boro menang proyek aing nu kudu ngabiayaan amit-amit tomat ta jelema gitu teh mengharapkan sesuatu yang belum tentu anu aya nu leutik teu disyukuran lamun hayang didatangkeun nu gede nu leutik nu hareupeun urang eta kudu disyukuran tarimakeun eta dengan cara mensyukuri yang ada yang kecil insyaallah yang besar akan didatangkan amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Rasul mah luar biasa akan digelarkan dunia nami tos
kenal. Nah, deui Asep kemuliaan keistimewaan Rasul dari 124.000 nabi, 313 rasul yang diisrokan dan dimi'rajkan hanya satu, yaitu Nabi Muhammad. Dengan waktu yang sangat singkat Rasul mampu berangkat menembus alam terus sampai bertemu dengan Allah. Kok bisa? Pertanyaan anak, ya bisa lah, sebab Isra Mi'raj lain kahayang Nabi tapi kahoyong Gusti. Bukan kemauan Nabi tapi kemauan Allah. Kalau sudah bilang kemauan Allah, ngomong kemauan Allah, bagi Allah tuh mampu lebih dari Isra Mi'raj. Allah mampu mengadakan, betul. Eta nanjerkeun langit tanpa tiang di luhur, Allah mampu. Leres tak? Makanya kalimatnya cakep dalam surat Al-Isra, maka kalimat bi'abdihi bukan biruhihi tapi bi'abdihi. Itu adalah nuduhkeun karena hikmah syariat. Non hikmah syariat pan eta tina surat subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu kata ulama tafsir, itu termaktub dari ayat itu adalah menghasilkan 3 hikmah. Yang pertama ada hikmah syariat. Hikmah syariat apa? Yaitu bi'abdihi. Rasul itu seorang hamba, seorang manusia, seorang hamba, seorang manusia seperti kita. Nu kadua hikmah thariqah. Hikmah thariqah naon? Hikmah thariqah adalah asra, Allah yang memberangkatkan Rasulullah SAW. Berarti Nabi teh lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat. Aya deui nu katilu hikmah hakikat. Hikmah hakikat naon? Linuriyahu. Allah ningalikeun sebagian kekuasaan anak, ningalikeun sebagian ayat-ayatna, dada melanana ditinggalikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya terlepas titilu ayat syariat, ayat thariqah, ayat hakikat itu langsung hakikat. Syariatnya Nabi Muhammad adalah hamba Allah, ruh dan jasadnya komplit, ruh wa jasadih. Tapi kok mampu berangkat ke sana dibandingkan dengan astronot Amerika sampai mengeluarkan biaya miliaran dolar pakai pesawat super canggih. Rasul can boga biaya, teu boga duit, teu boga pesawat canggih, tapi kok mampu. Makna thariqah di sana hikmahnya bukan Rasul sendiri yang berjalan, tapi Allah yang memberangkatkan. Jadi lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat. Ditinggalikan kekawasaan Allah, tak iya buktina. Hasil sholat 5 waktu sampai pulang kembali Rasul dengan waktu yang sangat singkat di luar akal. Makanya orang mah umat Islam diberi modal ku Allah komplit. Aya daya fikir, aya daya zikir. Aya daya fikir naon akal, aya daya zikir naon iman. Kejadian Isra Mi'raj mah ku daya zikir lah ku iman. Iman karena kekawasaan Gusti, iman karena kudrah iradahna Gusti. Fa'alul lima yurid, apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Lamun iman geus narima, logika pun akan menerima. Oh ya iyalah, Nabi Muhammad mampu berangkat meskipun belum punya peralatan, nggak punya modal biaya, sebab bukan berangkat ini bukan kemauan sendiri, tapi kemauan Allah, diberangkatkan oleh Allah Subhanahu. Lamun ibu boga rambutan di dia ingat kasih Asep Mubarok, rek mere si Asep Mubarok ka Cikampek, eta rambutan teh disiapkeun di hareupeun imah ibu. Memeh diwadahan kana plastik eta rambutan, dina panto imah ibu aya sireum baris. Pan sireum masuk baris akur geuning. Eta nu hiji mengkol kana rambutan kabungkus. Ibu naik mobil ti dia jam 6 isuk, perjalanan 4 jam ka Cikampek. Napi ka Cikampek teh jam 10, eta sireum milu dina rambutan. Geus tepi ka Cikampek cek kuring ece jauh-jauh ti Bogor mamawa rambutan ti dia ge loba rambutan mah. Geus bawa dibalik ka imah itulah bagikeun ka tetangga. Ece balik deui jam 10 ti Cikampek datang ke di jam 12. 8 jam bulak-balik Bogor Cikampek, Cikampek Bogor. Ibu geus tepi ka imah eta bungkusan rambutan dibukaan deui. Si sireum anu milu ka Cikampek tina rambutan luncat deui kana panto imah ibu, panggih jeung babaturanana anu keur bararis keneh. Cek sireum anu dina panto nu keur bararis, ari maneh ka mana wae. Si sireum anu milu ka Cikampek ngajawab, kuring geus ti Karawang. Cuk babaturan anak gelo, tadi isuk jeung aing
mana mungkin bisa lempang ke Karawang bulak-balik 8 jam. Mana maulah ke Karawang ulah ke Cikampek keluar ti imah panitia ge ti imah nu boga imah ieu geus paeh ka Tincak. Tapi mungkin teh tasirem bisa bulak-balik 8 jam. Mungkin sabab lain kahayang sorangan, lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat naik rambutan. Ya nu diomong teh sirem. Naik rambutan ulah dibalik. Sirem naik mobil ari euceul naik rambutan. Atusan rek nepi ka imah kuring. Mungkin ruh jeung jasadna berangkat. Ruh jeung jasadna berangkat. Ngimpi teh ta sirem. Teu nyata bisa berangkat. Sabab lain berangkat sorangan aya nu ngaberangkat. Iman geus narima, logika pun nyambung. Oh, Rasul bukan mimpi, tapi ruh dan jasadnya berangkat. Kok bisa? Karena bukan kemauan Rasul, kemauan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ngomong kemauan Allah, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apa yang Allah kehendaki kecil mudah bagi Allah. Betul? Entah waka Isra Mi'raj rek napakuran urang pernah hirup di jero beuteung indung pernah Pak? Sabaraha bulan? Bari sempit beuteung indung pabelit jeung peujit eta orok bisa ngapan di jero beuteung indung bener? Rek lewat mana napas hayo ku akal mah teu nyambung. Emang na beuteung indung loba jendelaan jang napas orok? Ya gerbang hiji-hiji ke para beuteung bapana. Cicing. Bapak-bapak ahli kokrobet kabeh ieu. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur, sadayana diatur ku Gusti Subhanallah. Eta hasilna terakhirna Subhanallah. Setiap melihat kekuasaan Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat ayat-ayat Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat pekerjaan Allah, bacalah tasbih. Karena Isra Mi'raj adalah pekerjaan Allah, ayat Allah, kekuasaan Allah. Makanya Allah awali dengan kalimat Subhanalladzi asra. Subhanallah alladzi asra bi'abdihi. Hiji pelajaran yang kurang hikmahna sing loba zikir ka Gusti. Melihat pelangi berwarna-warni di langit merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Kumaha cek Ibu? Subhanallah, maha suci Allah yang telah menciptakan pelangi begitu indah. Hasil rajaban ya malah ikus ini halus berarti eta jelema can rajaban nu kitu kudu balik deui si rajaban sorangan bade dia. Setiap melihat kekuasaan Allah, pekerjaan Allah, ciptaan Allah, maka awali bibir kita dengan Subhanallah. Sok sing rame di imah nama loba nu tasbih amin. Budak rek sare ayeun ku indungna Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Indungna menang ganjaran budakna damai hatena. Da ibu-ibu baheula mah kitu aing ngaos orok teh. Orok di mandian dibedakan kayu putihan di sedo disifat eta budak diantep ku indungna dipangku diteuteub ku indungna bari ngobrol teh jeung orok. Allah ya Rasulullah. Ibu sok kitu ngobrol jeung orok ayeuna. Ya budak geus di mandian di kayu putihan dibedakan di sedo sifat sampai ke babak belur banget budak. Pangku ku indungna dipolototan lain tasbih indungna lain dikir ka Allah lain. Anak tak iya make nanya anak saha kudu anak manehna atuh orok jadi lieureun cek orok atuh aing anak saha jadi aku ku indung cek orok bu aing mah tina kokol bijilna cok aya indung nu kitu mantah dibahas ge ka anak sorangan nanya anak saha ih amit-amit sarua jeung teu ngaku kitu teh. Budak ditutup dia dipandang-pandang anak tak iya ku katep-katep teuing bapak nage sarwana sok anu kitu balik di pagawean inget ke anak datang ke imah anak nangis lelempangan dari capetang bisa ngomong muka pantau mapang ayah puyang bapak ngagoak anak tak iya nya budakna bisa ngomong nggak jawab anak iya puas
anak taa jeung sok cacadelan ai ka budak teh yo ai ngobrol jeung budak ulah cadel diajar bentes ame bentes budak ngomongna mati laja tilatu tikatep ikebo bawa kabeh siga tuh diajar bentes ngomong teh tangkep budak indung nazik waukeun ka Gusti eta budak diwaukeun ka Kangjeng Nabi indungna maca sholawat ayun budak mau bobo siang mau diayun mah diayun asal ayun ayun sallallahu rabbuna coba kitu ayeuna mah ka budak teh budak dibanting saya lalu bapak gawean rek masak pan bapak kedeng deui balik sok lapar itu bang sare sorangan ya terus teh kalau tadi kekesak heula budak hayang gua mama diayun geus saya ngareng buru perem ada hari Minggu keturun aya ke kotanya budak lain perem luncat dina ayunan kapangaruhan ku lagu ka budak jadi mikir hayang geura poe Minggu derek ulin ka kota jeung aya atukeun bae Asep da lagu budak ieu heuh lagu budak tapi eusina nitah ulin teu naon pakai lagu silahkan tapi tolong kreatif emaknya ganti judul yang ngedidik ibadah lagunya jangan hari Minggu hari Jumat nah tidur ya mama pulang Rajaban dapat lagu baru dengerin nih dengerin dulu pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan bagus pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis Pak Un ieu mah lagu teh nitah ulin we pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran tulis odah ya bengong atuh balik ke Rajaban tuh menang-menang lagu atuh setel datang bapak nah belum sok bapak ke lagu matematika dengekeun ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji engke bisa ngadua itu kan lumayan matematika 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadua engke bakal tentang berkat tuh lumayan cek budak Rajaban terus 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat moal hese barang hakan teuh aku 8 jeung 8 jumlahkeun 16 sebebarang hakan pasti bakal awet beas lumayan 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha teuh alus sedekah 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus mere kami toha ka pamajikan bisa 4 dah lumayan setuju Bapak cicing nanya ka bapak-bapak setuju pemajikan 4 ibu-ibu setuju masalah buat lo cek ibu-ibu ya iyalah bu bu pengen nggak punya suami tetap setia sama ibu resep di Siti Khadijah pakai di imah Siti Khadijah istrinya Rasulullah apa diantaranya yang pertama pandai nyenengin hati suami dengan bahasa keculangu kecerewean atau polotot kalau kamu cerak cidu karena begitu salah ini sok kaya wewe gitu nyengsol ya amit ini kasabaran lemah ngadenge harga narare teh bibir pamajikan mari lu naik tung keripit ahai urat bawang duit kasalaki ngajak perang mun salaki duit na carang kasalaki wung wang di dapur meuni trong treng trang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari gutak gitak birit ngabibita sayang berit aja begitu awewe aya
Oh, kasalaki bager teh peda hasil salakina. Peda balik gawe salakina ngajingjing ieu mah eueuh. Nalawan panteng geus nyengir. Eta pagawean si Acih gitu eta. Lain Acih di dia Acih Amerika karari itu. Oh, aya gitu di Amerika Acihnya susul ku sia ka dieu. Ya Allah ya Rabbana. Salaki datang temen ngadadak manja, da salaki loba duit. Ngomongnya meni cadel-cadel, ditu ono ida. Cek salaki nan saya ngomong jadi gitu, nan saya ono ida nya abdi teh meni sono ka cida. Beda salaki loba duit. Salaki leuleus balik gawe teu hasil, nyengsol deui. Kasalakina can nepi-nepi acan geus ngagoak, curiga aing mah curiga. Kurang setengan amak-amakan wae aing teh can diuk-diuk acan. Mun leuleus gawe teu hasil deui nya. Teh geus kumaha atuh da ceuk kiai gen wajib mah usahana, hasil jeung heuteuna urang pasrahkeun ka Allah. Nyai sabar atuh hirup teh sabar. Tah Akang, bisi lapar Akang ayeuna tuh di dapur teh aya goreng sabar. Amit-amit awewe kitu. Tong kitu sia nyai bisi kawalat. Cocolkeun kana kawalat. Mungkin kasurupan awewe teh. Atuh salakina jadi ambek keur mah capek teu boga duit pamajikan kos kalengan kombeng. Naik darah salakina bari nangtung. Hayang nanaon ayeuna? Ngadat salakina. Nya atuh da Kang, Akang mah tiap liar teh hasil wae. Teh cara batur mah rumah tangga teh aya kamajuan tuh imahna tuh motorna tuh mobilna tuh masna kongkorongna. Abdi mah boro-boro rumah tangga jeung Akang puluhan tahun. Bahkan tadi keur ngaji ibu-ibu di majelis taklim gigireun abdi tah ibu-ibu neuk ka bongkok-bongkok. Kunaon tongkorongna 6 kilo. Lain bacaan ku sia tuh jeung etalasena we gantung geuna beuheung. Abdi mah boro-boro anting ge hiji deui sabelah deui dan sabelah dijual ku sia. Salakina mengkeun kesel, geus hayang nanaon tong loba omong. Kurang pisah we Kang enak mah halus pisah. Balik ka kolotna, balik ka ditu. Tuh kan gara-gara pisah pecah di tengah jalan, bener. Balik. Hari budak bawa budak. Aing teu ngajuru. Ya heula laki mah henteu. Awewe nu ngajuru. Hari harta naon? Hau hiji-hijina kemol bawa. Hari imah bawa, imah ge bawa. Hari Akang di mana? Milu. Oh. Ada yang ngabring gabe mah ngungsi ngaranna. Mantak singsab. Bo, look at me. You and me look-lookan gitu pada dulu. Pada diturutan akhlak Siti Khadijah, cinta ka Rasulullah teh. Turutan Siti Khadijah pandai nyenengin suami dengan bahasa rendah. Siti Khadijah tuh bahasanya gak berani melebihi suara Rasulullah. Cantik, cakap, sini sebentar. Khadijah nyamperin sambil tunduk. Labbaika ya Rasulullah. Ada apa wahai utusan Allah? Rendah suaranya. Beda jeung Khadijah Karawang. Misalnya kena balik di sawah di mana-mana. Nyai panggilkan kopinya. Ay tolol tidak pergian kesorangan. Paneta dispenser harapan maneh. Tak kopina tak gelasnya tak senok tinggal nyeduh. Mene manja heu dirajanan we teh keur masak mun teu masak si mau nyatu dasar kadua ceuk salakina can dijieunkeun ge geus eungap manten aya awewe kitu di dieu eta geus aja deui wae kumplit di dieu mimitina sudah bahasa tah dua Siti Khadijah halakna mulia naon Asep pinter nyenangkeun caroge nyenangkeun Rasulullah ku tingkah laku lamun ngobrol jeung caroge Siti Khadijah mah sok tungkul gak berani melihat wajah suami. Ibu gitu tuh Pak istri orang gitu tuh naik kada isukan mana yang ngandai ya tuh maksudnya yang ngandai duit menang sakarung gantung ke pamajikan kan berateun jadi tungkul kieu berat. Amin. Rasul, dalam satu riwayat, satu sejarah Rasulullah mau berangkat berjuang keluar dari rumah itu dari dalam rumah diantar sama Siti Khadijah dikawal sampai pintu depan dipegang tangan Rasul ngasih semangat Siti Khadijah ya Rasulullah mau berangkat sekarang iya doakan supaya perjuanganku sukses perjuanganku berhasil insya Allah ya Rasulullah aku merindukanmu ya Rasulullah meres semangat Assalamualaikum Waalaikumsalam ya Rasulullah ibu sok nganter salaki
salaki nama geus ngahaneutan motor dihareup rek indit gawe pamajikanna di dapur we ngusrek ngeuseuh salaki geus ngaguake nyai akang berangkat ya berang teuing lain nyampeurkeun ngaguak di dapur bari ngeuseuh enjar eta awe leg-legen juringkeun kitu sampeurkeun nunung dengekeun geura tati hei euis epon itu ipah dengekeun engkom dengekeun mumun nining mimin titin dengekeun ya salaki rek digawe teh tuyun leungeunna anteur ka panto hareup nepi ka panto hareup cium leungeun salaki bolak-balik kang berangkat ya iyalah emang kunaon dicas ku urang teh aku rindu terus tenang doain supaya aku berhasil bawa uang yang berkah buat bekal ibadah ya kang pipi kiri dicium ku ibu salah pipi kanan tengah-tengah sedot baik halal salaki semangat nyangan duit kudu hasil untuk bidadariku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. 5 lengkah salaki ti panto ibu ngaguak kang manja supaya kadedengekeun bae urang teh ku salaki di pagawean teh salaki da ngaliuk naon sih awasnya kang titi DJ nah titi DJ hati-hati di jalan salakina pinter ngajawab cek salakina insyaallah nyai Dedi Dores pamajikanna ngahuleung naon kang Dedi Dores dengan diiringi doa restu geus sok kadedengekeun we ku salaki keur gawe oge kitu bo tilu saur Siti Khadijah senangkeun hate salaki ku dandanan saya mau tanya kecantikan ibu buat siapa kompak jawab buat siapa bohong yang supir angkot yang ojek ka mall ka pasar ka undangan bebek belur pabrik cat palarina kana beungeut kabeh hejo geuneuk koneng biru araraya di dieu tiap pojok disemprot ojek libat ojek dak balik ka pasar buar beleng salakina mah teu kabagean salakina kabagean bu kelek deui bu Siti Khadijah udah cantik alami tapi dandan lagi ketika menghadap Rasulullah SAW. Satu riwayat lagi dijelaskan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, aku penasaran melihat Rasulullah dari pagi sampai sore duduk di samping Siti Khadijah gak pernah menjauh, ada apa sebenarnya? Satu ketika Umar bin Khattab nanya, Rasul jawab, aku senang, aku betah ada di samping istriku. Kenapa? Karena melihat wajahnya aku gak bosan bagaikan bidadari surga, menghirup parfum yang ada di badannya. Aku senang, karena itu parfum yang aku senangi, yang aku cintai. Coba tabu turutan. Jangan salaki. Jangan ke undangan mau dibabak belur 2 jam dan salaki na mereka undangan nuan di tengah imah geus ngagoler ngakorsi batik lagi geus ngampleh deui nuan nu dangdang can pipi dempulanana 2 mili 2 senti geus bola-bola segala rupa gerak beres nyengsol halis omekeun heula 3 jam ngomekeun halis komun make busana mah can jeroanana dirapikeun geus beres jeroan karak luaranana make variasi dipeuli tuh Pak Tiung teh ngekek salakinan bekal ngagubrag we nungguan udangdan Allah ya Rabbana bu yang saha eta teh karak ngaku yang ojek tadi mah yang lagi bohong munnya majang salaki terutan di Siti Khadijah. Rasul pulang dari mana-mana hilang pusing capek Rasul hilang. Kenapa? Yang buka pintu tuh cantik. Khadijah udah dandan, tahu Rasulullah mau pulang, dandan Khadijah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Dibuka pintu, hilang rasa pusing capek Rasulullah, bergetar bibir Rasul. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku, buktinya bidadari menjemputku. Sok ibu nurutan. Salaki balik jam 5 sore digawe, ibu salat asar dandan. Anak
anakna nonton mah ondangan sanu hajat mah dandan ngajemput bapak mana mak bandara bapak sati sawah naik pesawat gimana mau ngejemput anak panto obat katanya lipan nyengsol aing beres dandan calik na kursi buka hardeng jendela suami pulang assalamualaikum ibu ngajawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh brai panto dibuka eksena panto mapag salaki nu datang buinya salaki na ruas kumaha cek salakina baiti rumahku adalah surga ini telak-telak lipan pamajikan medok salakina ngakuak di luar indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas tak sekuning gigi wah lipan medok pacingir cangkang jengkol nyelap asa kitu maleuheung daek dangdang alhamdulillah tilu tah hiji senangkeun salaki ku bahas dua senangkeun salaki ku tingkah tilu senangkeun salaki ku dandanan bade dipraktekeun bade teu kudu loba-loba eta we heula sok di imah geus kecil geus make pempes teu henteu deui tanggung jawab aing sa ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum lamun ditarik kesimpulan hikmah pertama tina perjalanan Isra Mi'raj peringatanana nu kahiji tajidul iman aya nambah kekuatan bahwa Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruh dan jasadnya berangkat karena kita yakin kita beriman itu semuanya adalah kehendak iradah Allah Subhanahu. Yang kedua dari hikmah peringatan Isra Mi'raj adalah tathhirul qalbi pembersihan hati lamun urang hayang ngalaksanakeun hiji amalan ditampi ku Allah hayang maca doa diijabah ku Allah maka syaratna ditampi ku Allah hate kudu Rasul ge bade Isra Mi'raj dicanak heula ku malaikat Jibril ka sumur Jam-Jam dibersihan dadana dibersihan manahna lain berarti kotor hatinya Rasulullah itu mah yang bersih lebih dibersihkan lagi cuma ada isyarat buat kita umatnya yuk hati kita yang harus dibersihin karena yang jelas banyak kotoran itu di hati kita aya angkuh bener sombong kadang bijil sombong tina ilmu aya asa pangartina di papatanku sahanapeun sok tara daek narima kadang ku harta jadi asa pangbeungharna mun ngarendeng diuk jeung tatangga nu miskin ngajauhan sieun katempelan sangsara ulah kitu moal jadi jelema mampu lamun teu aya doana fakir miskin ku jabatan aya nu sombong asa pangluhurna jabatan teu weuh jeung rakyat nu dihandap sadar di luhur teh sementara hiji waktu mah turun deui ka handap makana ke di luhur sing inget ka nu dihan sabab bisa ka luhur teh dianterkeun ku nu han mantah ke di luhur teh sing eling ka nu dihan dan nu dihandap mah eung ya iya ulah ngeunah-ngeunah na wungkul geus di luhur nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar nu seubeuh-seubeuh nu lapar mah tetep Jawa Barat, Jawa Timur nu malarat tetep malarat di laluhur mungkin makmur listrik neon tahi kuda di kadutan ngartos ibu sami listrik neon tahi kuda di kadutan rakyat leutik kelaparan teu naon-naon yang penting perut bapak perut ibu di atas ngagendutan hati-hati loba nu khianat ka masyarakat makanya naon sababna cenah Indonesia loba bencana wae si horeng baheula ge ku Sunan Gunung Jati geus dibejakeun Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah ceramah di hareupeun santrina dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegor ku bencana lamun ngondang bencana geus aya di Indonesia muridna nanya ya Syekh saha nu ngondang bencana di Indonesia hiji lamun Indonesia geus dicararakal ku pamimpin sarakah kan lemes sarakah mikirkeun dirina sorangan teu mikirkeun rakyatna kan loba ayeuna dicomotan ku KPK gini nya miliaran triliunan duit rakyat jang ngabangun bangsa ngadon ngahutang we terus nganyukan ka mana-mana urang nu mayaran riweuh leres teu dua saha Syekh nu ngondang kada bencana di Indonesia di mana lawan jelema loba semangat nyieun masjid tapi mun ngareusian heueuh teu ceracan bogana nepi karela nagihan duit ka jalan ngagotongan gentong lemparkan saja tina pansa maka dilempar hatu nuhun anu parantos ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan nu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsem
sok aya minta jariah di jalan sok aya salah teu salah nu salah mah umat Islam nu mararampuhna pel eta nu salah beres we masjid dijieun geus sianana bener zaman ayeuna eta teh saha deui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia nu katilu di mana loba awewe geus laleungit ka era ayeuna geus zamana ini hayang make legging warna pink deui tukang ate gambar Hello Kitty bikin aya gambar Frozen diharapna aya Upin Ipin bari aya ngarekan betul nyaho kuring ge betul peot geus eueuh KR awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake calana nu salakina ribut jeung salaki para sea para but calana anda lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun ping-pingna da make kolor akina akina rek ka sawah neangan kolor leungit da tadi papake ku incuna si Nopi si Repa si Dewi si Desi mararake si Acah ge make majarkeun teh model gaul nyieun erok teu diukur makena paluhur dah hayang katempo yang kata po kenal pot racing ernen nyaho kuring opatak ngebul hideung ih boro-boro merangsang najis yang najis sebab nurutan si Agnes jadi itu nama si Agnes mah ada bintang iklan bersih bawadah di mana aya nu geudeg-geudeg teh tato maneh nama na ping-ping jeplak aya kala jengking aya kembang eros aya anak ece bujur nongtot sugan teh tato hapur digaro mending ngebul ih sebel bejakeun ka si Yuyun teu pantes kitu mending kieu rapih insya Allah angkuh piceun naon deui Asep runtaha teh nu kudu dipiceun dina hate urang salian teh angkuh panasan teuing kudun arek panasan mending ku iba batur bisa sedekah pira ku urang teu batur bisa berjamaah pira ku urang teu batur bisa tolab ilmu ka majelis pira ku urang teu panasan kana ibadah mah pantes naon deui Asep runtaha teh dendam piceun dendam ganti ku silaturahmi insyaallah sama meh rajaban urang rocet jeung dulur jeung tatangga jeung baraya beres rajaban jadi nyambung akur jadi duduluran amin sabab lamun Islam geus ngahiji sok sanajan loba perbedaan tapi mampu mengedepankan ukhuwah Islamiyah insyaallah saya yakin Islam akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan amin ya Allah ya Rabban amin ya Allah ya Rabban kudu kitu komo jeung dulur jeung tatangga jeung baraya nu deukeut mantak jadikeun prinsip ku urang dieu dulur 1000 seeutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat hirup gitu memeh jeung daun jeung nu deukeut heula mun deukeut menang ka bunga milu bunga siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita batur sedih milu sedih kamu sibahan teh kudu nama kitu supaya orang dina hiji waktu aya ka sedih loba merhatikeun deui da melak cabe jadi cabe leres ieu mah teu kan kadang-kadang pot tatangga aya kamajuan nyengsol ngogosip deumah ngiridit di mana bisa kontan duit di mana aneh batu nu ngiridit sian uriweuh milu mantuan bayaran ge henteu mending milu bung ece bejana ece boga mobil nyai ngiridit maksakeun eta ge si akang dah sugan we kabayaran ieu ece ngiring binga mudah-mudahan sing ageng rezekina ece aduh nyai nuhun didoakeun nyai lamun aya keperluan kendaraan ngadadak maka ece we ngomong tuh nikmat hirup kitu mah bener tuh akur salah lemur urang eueuh musuh dan nikmat lempang ge jalan sempit jadi lega aya loba dulur mah tapi loba musuh sakulirin imah di lemur urang musuh kabeh sok sanajan jalan luas moal bisa ngalengkah-lengkah acan leres teu tapi loba dulur betu kaluar ti imah rek ka pasar tatangga belah ditu negor ece ka mana pasar hati-hati aja di jalan insyaallah doana nyai mangga assalamualaikum salam karek lima lengkah kaluar ti kamar ti halaman imah belah ditu ece ka pasar ti doana saja jalan loba nu nanya rek ka pasar tadi narik naik ojek teu jadi teu karasa nyaho-nyaho nepi we ka pasar saja jalan nanya wae jelema kan lumayan ongkos salamet loba dul mending kitu urang mah hirup leres teh
era gerak ku awak sing era ku awak ya. Pak Nabi ngagambarkan Islam satu dengan yang lainnya kal jasadil wahid, harus seperti tubuh badan, betul. Lamun kita jong indung suku sanu panglana riweuh bibir benar tuh, padahal dicilaka dihanap tapi ieu nu panglana riweuhna duh geus monyong ka ditu ka dieu cek leungeun aya naon satewir meni riweuh, cek bibir itu tatangga dihanap cilaka getihan turungan leungeun mencetan mantuan hebat ieu leungeun. Irung simpati bebantu teu bisa santeuna simpati milu ngariut nyengir panon milu ceurik bener teu ceuli nepi ka beureum-beureum teu kuat nahan ka nyeri huntu nepi ka kakarakat nu teu disangka bujur dibawa ka dukun patah tulang diomekeun teu bener karasa nyerina eta meni prat-pret-prot gogoakan simpati leres kompak sadayana kompak sadayana kompak itu anu hiji mah hiwal teu pipilueun si eta mah narengkol we di jero isebel si eta teuing si eta mah cuek leungeun mamancetan irung nyengir bibir nepi ka monyong-monyong panon ceurik bujur prat-pret-prot si eta mah molor we di jero cirina jelema licik eta teh si eta mah licik kumaha giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea mun si eta aya kahayang teh amil penghulu kudu diteang lamun aya kahayang si eta ieu mah paling licik si eta mah tak ibu lamun panggil jeung si eta cekek we Bu tong asa-asa aya di dieu nu kitu aya merekan panto imahna si rengkol hak Islam kudu kom akur jeung tatangga insya naon deui Asep peruntahan teh nu kudu dipikeun sarakah terlalu mencintai dunia sampai lupa Allah dan Rasulnya subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya aya na qasidah aya naon judulna kan urang judulan eta qasidah judulna bebeakan teu dilaksanakeun pisan tah ieu terjadina salat 5 waktu tina hasil Isra Mi'raj jadi hikmah nu katilu quwwatul ibadah nu jadi kekuatan ibadah teh salat 5 waktu salat 5 waktu sok sanajan rajin puasa fardu sunat teu katinggalieun haji umroh na tiap tahun lamun salat 5 waktuna ditinggal-tinggalkeun maaf maot teu kaburu tobat dipengkolkeun heula kana narakana Allah naudzubillah min maka nasaur Nabi as-salatu fil Islam bimanjilatir ra'si fil badan kedudukan salat dina Islam bagaikan kepala di badan enggak bisa dipisahkan ngaku Islam harus salat pekerjaan wajib umat Islam ngaku manusia harus komplit ada kepala ada badan ngaku Islam teu salat berarti boga awak sirahan juri beneran ibu boga salah kita lah salat sarwajang dikekepan juri ibu bapak boga pamajikan tara salat tanpa udur syara sarwajang ngekepan juri salaki pamajikan kompak duanan tara salat berarti duanana itu masa imah tara salat nini akina insuna wana mamang nabi bilang cina menantu nami tohana inguna bapana eta ngaranna keluarga besar mereka dina panto imahna the big family of juring keluarga besar juring kain kasinggung di dia gak aya sabab kuring yakin piraku juring penampakan berang-berang maraya sabab kuring yakin anu hadir jelema sadaya piraku juring ngaji ngan lamun anu kasinggung berarti hampura juring teu kudu ngambek da urang mah jelema lain teu kudu malototan da urang mah jalmi sanes nu malototan berarti pareureum kabeh nu malototan berarti juring mainna ngajauna bari malotot deh atuh pareureum kabeh aya salat 5 waktu tanamkeun ka barudak ulah nepi ka wani ninggalkeun nya kewajiban salat tilu bae lah hiji hikmahna aya kekuatan nu kadua meresihan hat nu katilu aya kekuatan ibadah sabab fungsina Sya'ban ayeuna nya Sya'ban teh jang meresihan teh
supaya ke Ramadan ruh orang dibersihkan, akhir Ramadan kita masuk Idul Fitri, kembali kepada fitrah kayaumi waladatu ummuk, bagaikan bayi yang baru dilahirkan suci bersih. Sakit bedal cekap, mudah-mudahan yang manfaatna. Hapunten tina segala kakirangan, hatur nuhun kana segala perhatosan, hapunten wa kun akhiril mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan. Lamun aya ucapan anu salah pangislahkeun, pangluruskeun, pangbereskeun, lamun anu bener nasi jadi ilmu anu manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.